P A N T U N pantun. Bubur sumsum make teh. Assalamualaikum teteh. Pita naon pita hideung na kalapa eta naon ngaburayot na calana. Melikutang kama ijah. Perkenalkan, ini belalang manja. Meuli bubur ka Mang Dana. Assalamualaikum ka sadayana. Sapatu butut buatan Bandung. Ulah camerut bisi dicandung. Aya ucing dina bedog, cing aja dog. Tai ucing dina rantang, Cing sabatang. Mantap. Si Marjuki kekaretaan, yang udud mementaan. Tampolong kaleng belut di talian. Tong ngomong ganeng gelut sakalian. Cangkurileng dina batu. Duluy. Oh, mah. Ulang cileng. Ganti. 1, 2, 3. Cangkurileng dina batu. Celang-celeng si anjak diadu. Bubur sumsum dicampur teh. Assalamualaikum teteh. Ninumpak dioyak-oyak ku beritna. Hayang nyium bari numpak bari digoyang-goyang biritna. Kacang panjang gegedengan, hayang lempang rerendengan. Duh, aya awewe euy. Aji geulis cigana euy. Bubur sumsum dicampur lingis. Assalamualaikum Neng Gelis. aya salam di dahargaan. Waalaikumsalam Amang. Ajig teh ngora keneh disebut amang. Ing jeruk purut. Keur koneng teh ku hileud. Dedeuh teuing nu camberut. Keur goreng teh meuni baeud. Lentera lampu lentera dikumbah di banjur kopi. Hampura atuh hampura, neng mah api-api. Daun hiris dibengketan dibawa ka jero masigit. Neng Gelis kudu dengketan pasti hayangeun dibere duit, dibere duit. Mang oleh gelut jeung Mang Dana. Marebutkeun lauk di Ciwitan, geus teu aneh zaman ayeuna. Loba awewe nu mata duitan. Urang mah lain mata duitan, tapi resep dangdan. Coba lamun teu dangdan, saha anu era salakina. Ajing. Buah tomat, buah petei, tamat euy. Burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe channel YouTube Ismail Wapuyi 212. Gunawan official. Haris 12 pas. Yo, kami konten kreator Cianjur Selatan. Tong hilap like, comment, Tong hilap, subscribe. 2, 3. P A N T U N. Dia P apa T U T N mendingan atuh jadi patun. Pan aya enan. P apa T U T N. Pantun. P A kan aya pan, P A P N. Tuh jadi kagok jadi P A N. Enggak sakit. P A N T U T N. 1, 2, 3. P A N T U E N. P A N T U N. Pantun. Cai maksud P A N T U N. Pantun. P A N T U N. Pantun. P jeung T berarti urang. Heeh. 1, 2, 3. P A N T U N. Pantun. Enak
beberapa balikan nih sok ngulang kayak geus beres ngomong N ieu langsung pantun siap satu teh. P A N T aja ngulang. Bajren. 3. Oke lagi P A N U N pantun.